Ye, leupas iraha ayeuna dataran. Pan aya ge golong. Oh, ajar bah, terus bah. Ajar bah. Nyakeun sok. Salametkeun euy. Lauk naon, lauk naon, lauk naon. Oh, Selasa tanggal 1 nya kasih karadak. Moalnya. Oke. Tulungan Dani. Ini Moal nulungan. Nasib. Alhamdulillah. Aduh. Angkat lah tuh Pak, angkat, angkat, angkat ka dieu. Oh. Bayi-bayi ditangkep teh tuh. Oh ya. Oh. Tinggal. Bari dikodok. Eta ulah ngageter gitu leungeun tuh jeung dalegdeg gitu. Ada regdeg aing euy. Nah, kan. Henteu, Kait. kait. Wah, da natarana mah sarua. Ngerinyad. Leuwih. Heeh. Kait. Tuh. Hah? Ieu na pisan. Paguh anjing kata. Perbalian tai. Mantep, Bah. Kumaha rasana, Bah? Alah, Maknyos. rasana mah sieun dilepas we euy. Lanjut. Cek Koja hari Selasa tanggal 1 lokasi Karadak. Lumayan. Galonan lah. Oh, ngajol. Sakoja deui, sakoja deui. Oh, kerong lumayan sih laukna gede. Oh, itu unggul. Oh. Pas saya. Oh. Duh, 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 duh. Gede nya. Rakitna ieu. Pemainna ieu. Lanjut guys, cek hasil akhir rakit Karadak hari Selasa, Selasa gitu. Oh, lumayan lah. Tanggal enak. Tanggal 1. Ada, saya kira ada lumayan gede lauk mah. Ah, badot mah. Wah, iya euy. Mantap ya abah euy. Eh maungan hiji. Ieu teh jimat mah tah. Kuat herang kieu ieu tuh. Cak lamun eta leungit Batu cilaka. Kanyut. Lamun ieu leungit cilaka bahaya tah.